Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat tercinta yang dirahmati Allah, jumpa lagi dengan Undang Munawar Official Channel YouTube yang menyajikan dakwah, motivasi serta kajian-kajian keislaman. Kali ini seperti biasanya kita melanjutkan pembahasan ngaji kitab Jauhar Tauhid. Hari ini halaman 11 ya, atau halaman 10 yang akan dibahas pada kesempatan pengajian hari ini adalah matan fa'arsadal khalqa lidinil haqqi bisayfihi wa hadiyihi lil haqqi. Fa'arsadal khalqa lidinil haqqi bisayfihi wa hadiyihi lil haqqi. Begitu. Kita bahas wa qauluhu fa'arsadal khalqa. Jadi Rasulullah itu arsadal khalqa, memberi petunjuk kepada makhluk. Lidinil haqqi, untuk agama yang hak, agama yang benar, atau al-haq di sini bimana Allah. Lidinil haqqi, untuk agama Allah. Bisayfi, dengan pedangnya, wahadyihi, dan dengan petunjuknya, lil haqqi, untuk hak, untuk kebenaran. Nah, jadi secara umum bait dalam matan kitab Jauhar Tauhid ini adalah maka Rasulullah memberi petunjuk kepada makhluk dengan agama yang hak, dengan pedangnya dan dengan petunjuknya untuk agama yang hak. Begitu secara umum pengertiannya. Nah, dari sini perlu dijelaskan mengenai kalimat arsadal khalqa, memberi petunjuk kepada makhluk. Jadi Rasul itu memiliki fungsi memberi petunjuk kepada makhluk. Nah, nanti ada penjelasan memberi petunjuk kepada makhluk itu dengan dua. Pertama, bisayfihi wa hadiyihi. Yang pertama dengan bisayfihi, pedangnya, wahadyihi, dan dengan petunjuknya. Nanti akan dijelaskan, karena sepintas ketika menyebut Rasulullah memberi petunjuk kepada makhluk, kepada manusia dengan pedang, itu sepertinya langsung bermakna bahwa Islam itu menyebarkan agamanya melalui pedang atau dengan cara membunuh. Nanti akan saya jelaskan, tidak seperti itu. Tidak seperti itu, karena makna bisayfihi di sini cukup luas, harus ada penjelasan terlebih dahulu. Nah, tapi yang pertama bahwa annal jihad lam yusra bi fauril irsal, bahwa perintah untuk berjihad di sini dalam makna kital, ya. Perintah untuk berjihad, berperang, tidak disyariatkan dengan segera setelah Rasul diangkat menjadi Rasul. Jadi begitu beliau diangkat menjadi Rasul, perintah untuk berperang itu tidak ada, atau tidak langsung diperintahkan untuk berjihad, ya, berperang. Tetapi bahwa jihad itu diperintahkan ba'dal hijrati,
setelah hijrah. Bisanatin, ya sekitar 1 tahun setelah hijrah. Li'annahu, karena jihad itu syuri'a fi Safar, disyariatkan pada bulan Safar, minas sanati tsaniyah, dari tahun kedua minal hijrati, setelah hijrah. Nah, jadi Muhammad diangkat menjadi nabi, menjadi rasul ketika di Mekah berusia 40 tahun. 13 tahun di Mekah belum ada perintah jihad dalam makna qital. Kemudian hijrah ke Madinah, 1 tahun di Madinah baru ada perintah itu. Itu pun nanti ada penjelasannya. Jadi nanti diikuti terjemahannya, kemudian saya sedikit akan memberi pengantar. Jadi pertama, Rasulullah itu memberi petunjuk al-khalqa kepada makhluk. Makhluk di sini adalah jami'us tsaqalain al-ins wal jin, yakni seluruh makhluk, ya, makhluk dari bangsa manusia dan jin. Jadi manusia dan jin, ya. Nah, Rasulullah memberi petunjuk itu, berdakwah itu kepada makhluk itu lidinil haqqi, dengan agama yang hak, agama yang benar. Ini hak bisa diartikan 2. Pertama, lidinil haqqi adalah agama yang benar. Yang kedua, al-haq bimana Allah, sebab al-haq itu adalah salah satu dari asmaul husna. Ada ya hak, gitu kan. Jadi lidinil haq adalah untuk agama Allah. Jadi yang disampaikan oleh Rasulullah memberi petunjuk kepada manusia dengan agama. Jadi tidak sesuai dengan tidak apa yang dimaui oleh Rasulullah berdasarkan hawa nafsu, tetapi dengan agama. Rasulullah berdakwah dengan agamanya. Yang disampaikan oleh Rasulullah ada dinul haq, agama yang benar, ya. Nah, ketika Rasulullah menyampaikan ajaran agama, memberi petunjuk kepada umat manusia seluruhnya, karena di sini seluruhnya berarti termasuk yang pernah bersama-sama dengan Rasulullah dan mereka yang tidak pernah bersama dengan Rasulullah, ya seperti kita contohnya. Sehingga ada pertanyaan, bagaimana mungkin Rasulullah disebut arsadal khalqa, memberi petunjuk kepada makhluk, dalam hal ini manusia, padahal banyak orang yang tidak pernah bertemu dan bersama-sama dengan Rasulullah. Nah, dijawab oleh hadis Rasulullah SAW. Qad qala Rasulullah SAW, liyuballigh asyahid minkumul ghaib faruba mablaghin au amin samiin. Jadi kata Rasulullah, sampaikan wahai orang-orang yang berada di tempat ini ketika Rasul berdakwah seperti itu. Asyahid itu orang yang menyaksikan Rasul. Wahai kalian semua yang berada di tempat ini, falyuballigh, sampaikan minkum, di antara kalian semua, al-ghaib, kepada yang tidak hadir. Akhirnya terus estafet. Nah, jadi Rasulullah memang memberi petunjuk, mengajari para sahabat yang bersama-sama dengan Rasulullah. Tapi Rasulullah memerintahkan kepada para sahabat untuk menyampaikan kepada mereka yang tidak hadir. Terus seperti itu. Estafet terus dari zaman ke zaman, dari waktu ke waktu, dari generasi ke generasi disampaikan, sehingga asalnya dari Nabi SAW, kemudian disampaikan terus menerus kepada para sahabat, para tabi'in, karena mereka itu tidak hadir bersama Rasulullah. Kemudian kita tidak hadir bersama Rasulullah, dari tabi'in, dan para ulama juga menyampaikan kepada kita. Karena al-ulama warasatul anbiya, ulama itu adalah pewaris para nabi. Berarti Rasulullah pun memberi petunjuk, berdakwah seakan-akan langsung kepada kita.
Bahkan kata Rasulullah, farubba mablaghin au'a min sami'in. Banyak orang yang menyampaikan lebih utama dibanding dengan yang mendengar. Jadi kadang-kadang yang tidak hadir tapi mendengarkan dari orang yang hadir gitu, itu kadang-kadang lebih baik. Yang mendengarkan langsung belum tentu bisa lebih baik dengan yang kemudian menyampaikan selanjutnya. Gitu. Jadi arsadal khalqa itu Rasulullah telah memberi petunjuk bagi mereka yang hadir juga kepada seluruh umat muslim yang tidak hadir, termasuk kita sekarang. Jadi kita punya kewajiban untuk juga menyampaikan ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian di sini ada pernyataan al-irsyad a'ammu min ayyakuna binafsihi. Irsyad itu sifatnya lebih luas dibanding dengan ayyakuna binafsihi kaman ijtama'a bihi biwasitatin, dibanding dengan orang yang pada saat itu bersama-sama dengan berkumpul dengan Rasulullah gitu. Jadi lebih irsyad, kata-kata kan tadi bahasanya fa'arsyadal khalqa. Jadi irsyad itu sifatnya lebih luas, bukan hanya yang hadir tetapi terus menjalar, ya, terus berkesinambungan termasuk kepada orang-orang yang tidak hadir. Nah, bagaimana Rasulullah memberi petunjuk itu, melakukan irsyad itu? Yang pertama bisayfihi, dengan pedangnya. Nah, sekarang ini ya menerjemahkan dan menafsirkan kata bisayfihi dengan pedangnya harus terang benderang. Karena apa? Karena otomatis ketika kita menyebut dengan pedang, yang terbayang adalah pedang sebagai alat untuk membunuh. Padahal li'anal irsyad wad dilalah laisa bisayfi, memberi petunjuk ya, atau dilalah itu juga memberi petunjuk kepada manusia itu tidak mungkin dengan menggunakan pedang. Bahkan yang paling mungkin hatta takuna alba litadiyah, karena ba-nya di sini bisayfi, ba litadiyah bal bil lisani qat'an. Tetapi yang namanya memberi petunjuk ya bil lisani qat'an, dengan lisan ya, dan bersifat qat'i, bersifat kuat. Jadi tidak ada kesan sebetulnya walaupun bahasanya bisayfi, bahwa dakwah Rasulullah itu atau Rasulullah memberi petunjuk itu dengan menggunakan pedang. Tetapi yang pertama adalah dengan menggunakan lisan. Jadi Rasulullah berdakwah menyampaikan kepada umat. Bahkan jangankan dengan pedang, dengan cara keras, dakwahnya saja Rasulullah lembut. Ruhama ubainahum gitu kan. Memang ada asyidda'u 'alal kufar. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. As-sayf di sini atau arti pedang di sini adalah li'annar murad bisayfi as-sayful ladzi ja'a bi masyru'iyyati muqatalati a'da'illah bihi sawaun kana biyadihi au biyadi man tabi'ahu walau ila yaumil qiyamah. Yang dimaksud dengan as-sayf atau pedang adalah pedang yang datang, yang digunakan bimasru'iyyati muqatalati a'da'illah, untuk setelah disyariatkan boleh memerangi musuh-musuh Allah bihi, dengan pedang itu. Sawaun kana biyadihi, tapi maknanya tidak berarti pedang tok begitu. Tidak berarti pedang saja. Sawaun kana biyadihi, sama maksud dalam arti as-sayf biyadihi dengan tangan. Au biyadi man tabi'ahu, atau
dengan tangan orang yang mengikuti Rasulullah walau ila yaumil qiyamah. Jadi sampai sekarang maksudnya bukan hanya zaman Rasulullah saja. Dakwah itu bisayfi, tidak dengan pedang, tetapi pedang itu juga diartikan biyadihi dengan tangan dan terus menerus estafet sampai hari kiamat nanti. Wal murad bisayfi, adapun yang dimaksud dengan as-saif atau pedang di sini adalah alatul jihadi, alat untuk berjihad. Allati yubahu qitalal harbiyin biha hatta al-hijarah. Nah, jadi yang dimaksud dengan pedang di sini adalah alatul jihad. Alatul jihad. Alat untuk berjihad. Yang harus dilihat adalah alat untuk berjihad, bukan pedangnya ini. Alat untuk berjihad, alatul jihad, allati yubahu, yang dibolehkan qitalal harabiyin, untuk membunuh orang-orang kafir harbi. Awas, kafir harbi. Kafir harbi itu adalah kafir yang memerangi kita. Ketika mereka memerangi, jadi kita jangan mendahului untuk memerangi. Ketika mereka memerangi kita, menyerang kita, maka kita harus melawannya, harus menyerang mereka, harus memerangi mereka. Ada dalam Al-Quran, qatilul musyrikina kafah kama yuqatilunakum kafah. Perangilah orang-orang musyrik secara kafah, secara menyeluruh, kama yuqatilunakum kafah, sebagaimana mereka telah memerangi kalian semua secara menyeluruh pula. Jadi ketika mereka menyerang kita, kita tidak boleh diam, serang mereka. Ketika mereka ingin membunuh kita, kita tidak boleh diam, bunuh mereka. Begitu. Jadi ini semacam perlawanan. Semacam perlawanan. Tidak memulai dengan ujug-ujug langsung dengan menggunakan pedang. Walaupun ada perintah dalam hadis tertentu, perintah untuk perangi mereka sehingga mereka mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Itu pada saat-saat tertentu ketika situasinya memang menghendaki seperti itu. Ya. Jadi pertama mengajak mereka dengan lemah lembut. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajak mereka kepada jalan Tuhanmu bil hikmah, dengan cara yang bijaksana. Wal mau'idotil hasanah, dengan cara yang mai'idhah, pepatah-pepatah atau nasihat-nasihat yang baik. Wajadilhum billati hiya ahsan, dan kalaupun kita mau bermujadalah dengan mereka, bermujadalah mereka dengan cara yang lebih baik. Nah, itu tahapan-tahapan tertentu. Nah, kalau itu sudah dilakukan, tetapi ternyata akhirnya berakibat mereka malah menyerang kita, memerangi kita, maka kita tidak boleh diam, harus membalas mereka. Mereka ingin membunuh kita, kita pun membalasnya dengan ingin membunuh mereka. Gitu. Jadi yang dimaksud dengan as-saif atau pedang di sini adalah alatul jihad, yang allati yubahu qitalal harbiyin biha, yang dibolehkan untuk memerangi orang kafir harbi yang menyerang kita. Hatal hijaroh, bahkan yang dimaksud dengan saif di sini ya alat seadanya, hatal hijaroh, sehingga seperti batu. Faqad roma Rasulullah SAW bil hajari fi yaumi Uhud, dan Rasulullah juga sudah melempar musuh dengan batu pada waktu perang Uhud. Jadi yang dimaksud dengan saif itu tidak hanya konotasinya ke pedang saja. Kalau menyebut saif ke pedang saja, memang pedang untuk apa lagi pedang kalau bukan untuk membunuh, untuk menebas leher.
Nah, ini ada kereta api. Jadi rumah saya itu dekat jalan kereta api. Nah, tetapi yang dimaksud dengan saib atau pedang di sini adalah alat apapun gitu, alat apapun. Jadi konsentrasi kita ketika menyebut pedang jangan hanya terpikirkan bentuk pedang yang tajam untuk membunuh, tetapi alatul jihad adalah alat untuk berjihad. Ini kalau kalimat ini disebut majaz mursal min itlaqil khas wa iradatil am. Jadi majaz mursal yang disebutnya adalah khusus pedang wa iradatil am, tapi yang dimaksudnya adalah umum, bersifat umum, apa saja yang termasuk alatul jihad. Nah, oleh karena itu kita kaum muslimin harus memunculkan Islam rahmatan lil alamin, Islam yang penuh kasih sayang. Saya tadi pagi mendengar ada postingan yang cukup menggembirakan umat Islam bahwa di Rusia akhir-akhir ini 600.000 orang berbondong-bondong masuk Islam. Ya, berbondong-bondong masuk. Di Austria kalau tidak salah ya, bukan Rusia, Austria, berbondong-bondong mereka masuk Islam. 600.000 orang coba. Karena apa? Karena kesan tentang Islam yang damai, kesan tentang Islam yang santun. Tetapi itulah Islam, apabila ada di antara orang-orang luar Islam yang berlaku kasar terhadap umat Islam, maka umat Islam pun tidak boleh berpangku tangan, tidak boleh diam, tapi harus balik menyerang, bahkan harus lebih gagah dibanding dengan mereka. Mereka saja yang mempertahankan kebatilan gagah, berani. Kenapa kita yang mempertahankan kebenaran tidak berani? Demikian, ikuti terjemahan dari Kiai kita, Pak Kiai Muhammad Saleh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Hadirin hadirat, Bapak-bapak, Ibu-ibu, jamaah pengawasan, muslimin muslimat, mustami mustamiat rahimakumullah. Alhamdulillah dina anjing-anjing dinten Ahad wa ayeuna Ahad kahiji bulan Oktober urang sadayana ditakdirkeun hadir di majelis ilmu kanggo ngalaksanakeun salah sawios ibadah urang sadayana langkungan talabul ilmi. Saterasna ngabojeng hancang halaman 11 Jawahar Tauhid ngawitanna ngajelaskeun nador. Bismillahirrahmanirrahim. Fa arsyadal qalbi dinil haqi bisayfihi wa hadihi lil haqi. Tamatana Fa arsyada maka nuruhkeun Nabi al-khalqa ka makhluk lidinil haqi kana agama hak bisayfihi kusabab pedangna Nabi wahadihi jeung pituduh Nabi lil haqi kana hak. Tibayun bayanu makna irsad wasaib bade ngajelaskeun makna irsad arsada sareng bahasa wasaifi pados kesana tegesan bahasa pedang kan, tapi naon dimaksud kalau waridauhan musannif arsadal qalqailah matupun eta diatapkeun
Hayang tadi mangka narima ngudukkeun naon anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam saya sunah kanjeng Nabi arsyada eta ngudukkeun Nabi al-qawra kang makhluk bisaifi ku pedang muqbal irsali dina sabada diutus li'anam fa'a karena sanya nafa dina fa'arsada tak tadi eta narima ngudukkeun pa atang tiba karena takib atosna ngabadaan ma'a'an al-jihadah sarta sahnya jihad lam yusra eta teu digelarkeun perintah sarana itu jihad bifauril irsal dina pada haritana utusan. Jadi untuk begitu diutus langsung diparentah wajah hidup kami proses enak dina tafsir bahasa-bahasa qabla amril jihad bal ba'dal hijrati balikta perintah jihad mah dina sabada hijrah bisa natin kira-kira setahun. Jadi selama 13 tahun di Mekah dan 1 tahun di Madinah sanaya perintah jihad li'annahu karena sanana itu jihad syuri'ah eta digelar jihad bisofaro dina bulan Sofar dinas sanati saniyah dina tahun kedua minal hijrati dina hijrah itu tahun kedua sami jeung diwajibkeunna puasa Ramadan zakat dimitian dan jumlahan kama seperti perkara nambahan ngelingan ngemutan alikana masaha al-halimi isirah dina sejarahna atau sairah qad yuqalu jeung nyata diucapkeun naon at-ta'kid ta'kid ngabadahan bi kulli syai'in dina saban-saban perkara bihasabihi ku perhitungan itu kulli syai'in wa nuqisha bidzalika jeung di asana mah diukir bidzalika dina itu takkid bianau kana sanyana kalakuan layu qalu eta teu diomong naon dalika itu takkid ila ida kana kajaba di mana-mana bukti naon al-maqsud dicaritakeun layu kinu eta teu mungkin naon wujudu ayana itu maksud qabla mudiyil mudah dina samemeh liwarna waktu mangsa alati anu bainahum tetep antara maktub wa bainal maktubi alaih jeung antara maktub alaih kama bitajab di Zaidin seperti dina nikahnya Zaid Paulida tuluy dilahirkeun budak lalu pikeun itu si Zaid mimiti ya informasi Zaid kawin tuluy ka dina ya beja Zaid budak itu pasti mau berbarengan
mungkin naon usulu hasil latihan qabla hadhil muddati dina samemeh waktu mangsa. Wajabat dengan jawab sahabatum saware ulama biana jihad kana sanyana jihad wa mungkinin etan teu mungkin qabla hadhil muddati dina samemeh mangsa min haitsu adamil idni dina sakira-kira teu aya izin bihi dina itu jihad. Sebab Nabi teu ninggal hiji perkara kecuali ada perintah. Qala saha Asy-Syihab al-Malawi wa yumkinu jeung qomana takibul hakiki takib hakiki binadri kuningali likoli kana dawuhan musannif lafaz wa hadhihi lil hakim nuduhkeun Nabi kana hak li'anal irsyada karena sanyana nuduhkeun bil haji pituduh kana eta bukti irsad hubbal irsali eta dina sabada diutus falam yata'akhir maka teu narima akhir Nabi setelah anil irsyadi dina nuduhkeun lah dotaman dina sakedeung oge perkara. Jadi setelah diutus mah langsung ngajalankeun tugas irsad. Wa manal irsad al hakiki jeung ari mana irsad bangsa hakiki tasyiruhu eta ngajadikeunana kaum-kaum rasyidina eta mareunang pituduh kabeh aya mahdiyin anu dituduhkeun kabeh. Pampasaru jeung netelakeun ulama karena itu kaum irsadul hakiki majajan kalawan majaj bidilalah nuduhkeun paimumila maka lamun dipantaskeun itu makna irsad ala awal tepan kaum kahiji kana tak bukti itu makna irsad kosong eta nu tangtu biman pikeun jalma amanah iman itu wa imumila jeung lamun dipantaskeun makna irsad alasane nuduhkeun kalau kadua kana tabukti makna irsad teh aman eta umum liman kajalma amanan musiman man waliman jeung kajalma kafarah kufur itu man sarare ada wa qalu al-qalqo ari dawan musannif lafaz al-qalqo jami'as sakolain maksud al-qalqo sakabeh sakolain sinan al-insi wal jinni manusia jeung jin sok disebut sakulain sakolain kapungkur aya dua pemahaman sakolain karena artinya berat cenah haiti maya nyebutkeun berat dosa manusia jeung jin teh disebut sakolain. Tapi kadua mah aya nu nululeun sabab berat loba kahadianana diimbangi ismaan kalawan isman. Jadi malaikat teu kaasup sakolain. Wakata jangan tanya kitu di al malaikatu ari malaikat binaan karena ngadengkeun ala annahu kana sanyana nabi mursalun eta diutus sami ilaih ka malaikat sami kolko malaikat itu irsalat taklifin kalawan diutus secara taklif aya menyebutkeun irsal taklif malaikat warodi nyari kaul unggul anna watasan nabi eta mursalun diutus ilaih ka malaikat irsalat tasrifin. Jadi
Jadi utusanana utusan ngamuliakeun. Kama seperti perkara taqaddama mesti heula lakapikeun anjeun naon tahriru penjelasanana itu mah. Jadi nuraos asa ieu salah tasrif. Lamun ieu salah taklif berarti malaikat mesti kana kaparentahkeun segala rupa. Wa irjahan jeung lamun ngunggulkeun sahabat turun saware ulama guna di dia gila kana sulayana ingkau eta ka malaikat teh pendapat aya irsal taklif aya irsal tasrif wa ama irsalu jeung anapan ari diutusna nabi ila sairil hayawanat kasasesana pirang-pirang sato maka sato pa irsal tasrifin ta eta ge irsal tasrif qatan kalawan pasti sebab sato kan teu aya taklif teu aya tugas ibadah teu aya ngajalankeun perintah ngajauhan larangan sato. Jadi ulah heran lamun sato laweun ulah-ulah dilanggar anu kudu teu daekeun dibebenan teu dicicingan panggieunkeun kandang malah hayang tatangkalan itu naluri boro-boro teu dididik diwarah didik dan ngawarah karena hese osak baikul tamangkala mengucap anda kaifa yastaqimul umur bil qalbi kumaha ari mantep naon al umum bil qalbi di makhluk ma'an nahu sarta sanyana Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yursan eta teu diutus teu lam yursid teu nuduh ke nabi man kajama lam yastami'an teu narima kumpul man bihi sarta nabi kumaha cenah bisa ngabuktikeun umum sakabeh khalqi menang pituduh nabi kan teu sakabeh jelema babarengan dina masa nabi aya nu sebelum nabi aya nu setelah nabi kultu tah ngajawab kuring al irsyadu ari irsyad nuduhkeun aamu eta leuwih umum min ayyakuna tinipang yen bukti irsyad binafsihi eta kusaliratna nabi kaman seperti jalma istamahan dari mengumpul man bihi sarta nabi au biwasitotin atau perantaraan kaman seperti jalma jahat datang man ba'dahu ina sabada nabi ari manin sama bihi mameureun generasi sahabat unggul jeung generasi muslim hirup di zaman eta ari wasitoh sepeninggal nabi dipimitin tabi'in lebih ka ayeuna mah nu iman teh nu meunang pituduh teh liwat wasitoh liwat perantaraan para tabi'in, para ulama, para wali, para ulama. Bahkan setiap orang deh aya kasempatan jadi wasitoh neruskeun pituduh nabi supaya sararea kabagian iman kabagian Islam mantap aya al ulama warasatul anbiya yang mulikeun tugas eta supaya
keterbatasan usia Rasul Allah anu dipasihan sakitu katuluykeun perjuanganna itu liwat wasithah bahkan jika seseurna liwat wasithah dan hidup di zaman Nabi mah jangan ku generasi eta unggul tadi nangka kabeh liwat wasithah au kana atawa bukti mah di zamanihi eta di zaman Nabi hirup nama tapi walam yazami teu pernah kumpul man bisa ka Nabi dan meureun di pelosok-pelosok Arab mah waktu harita jarang aya pertemuan jeung Nabi kaum geus mugi seueur mah kaum muslimin meureun anu sering sehari-hari mah eta we kalangan sahabat-sahabat khusus jeung umat-umat anu sarakat lah ngiring hadir karena majelis-majelis taklim Nabi dina acara-acara kegiatan Nabi anu moal sakabeh nagara amreg cara adat na kitu anu aya di lingkaran eta ta eta ge wasito sami tepina iman Islam kajalma eta liwat wasito persambungan dugi kena ka aranjeun ke urang mah benar-benar nya teu pernah kumpul jeung Nabi pasti liwat wasithah tak urusan teh kudu aya silsilah ilmuan harusna mah silsilah ibadah urang ngartina bab salat teh ti guru urang ngartina ti guruna deui nyambung kana ngarti guru nepi ka Nabi langsung dicelup-celup teh di Nabi itu sampai gaten ya mau zaman teu nalingakeun karena proses silsilah ieu mah asana bisa nang sorangan we padahal kabeh ge liwat persambungan saha menyebutkeun teu taklid kabeh ge taklid dina nyatana sapang urangna sing nang soranganana kan ada untuy-untuyan kan nang nuturkeun ka Bandung minimal ti guruna deui kana kan untuy-untuy nuturkeun Bandung wa qad qala jeung nyata kana dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam libalil asyahid minkum al-ghaiba faruba mubalighin aw amin samiin di hadis Nabi libalil supaya nepikeun sa asyahid nu haladir bapak-bapak ibu-ibu kalau buat asyahid itu hadir di masjid itu ya Minggum di antara arajan al-ghaiba kanu teu aya dan di belakang bapak-bapak jeung ibu-ibu di masyarakat kasampaikeun deui aya langsung lewat lisan aya langsung lewat YouTube teh seperti Pak Haji undang teh pilih aya nu acan buka YouTube na Pak Haji undang biasa cari informasi deh di share deh kada subjek nana kayak nyebut lagi jadi libalik al-asyahid minkum al-ghaib paruba mubalagin tak terkadang anu ditepikeun au eta leuwih ngawadahan leuwih ngariksa bin samiin tinimbang anu ngadenge langsung. Jadi mun dina segi ilmu terkadang anu ngadangukeun langsung mah teu pati ngarti. Tapi ketika disampaikan kulo hadir kajalma sejen untuk ilmu hadir kan awal justru lebih ngarti anu kadua. Segi ilmu, segi amal begitu mungkin anu nyampaikeun nu kaiti mah teu nepi ka bisa amal. Tapi nu ditepikeun nu kadua mah bari sama. Itu au min sabihin. Tak itu ya disambung-sambungkeun lah supaya orang menang jatah mandal ala khairin kafailihi pada menang kasayan ladang ngabejakeun sanajan can disama nu ngadenge langsung alusna berjamaah can bisa disiplin berjamaah ketika disampaikan deui nu ngadenge kan batu bisa disiplin berjamaah menang bagian
nyampaikan wa qauluhu jeung ari dawuhan musannif lidinil haqqi lafaz lidinil haqq muta'alliqun eta nujumantel bi arsada kana lafaz arsada. Setiap huruf jar asliyah sok ngagaduhan ta'alluq itu tuh zaman mausjudnya. Jadi kedah aya percantelan jeung kalimat anu sateacana huruf jar asliyah kecuali huruf jarna huruf jar jaidah. Upami huruf jar jaidah anu keur berfungsi pikeun ngajeerkeun unggul tapi teu aya ta'alluq kana kalimat nu samemeh. Jeung ulah dibere makna huruf jar jaidah. Jadi bangsa makna-makna huruf jar min ibtida dan seterusnya teh teu aya dina jaidah. Kayak kalimat musabadana itu aya makna. Dianggap muhmalnya. Jadi kayak eueuh hitungan ukur aya gawe ngajeerkeun unggul. Jadi fungsi ngajeerkeun nama aya jaidah ge. Ngan lamun asliyah iman yang ngajeerkeun nya aya makna sesuai jeung makna huruf jar. Fa arsada wa biarsada wa madatul irsad jeung ari madah irsad. Itu bahasa madah. Itu tak ada eta dimuta'adikeun ieu madah bil lam lam. Kama tu tak ada seperti yang dimuta'adikeun itu irsad bi alam lafaz al. Wa dilalah jeung ari dilalah tu tak ada eta dimuta'adikeun dilalah bi alam lafaz al. Paman maka saja mempasaro anu netelakeun man al irsada kana lafaz irsad bi dilalah umatna dilalah nuduhkeun kana arsada nuduhkeun dilalah nuduhkeun. Pasaro tah netelakeun man alama kana lam bi alam ku alam. Nanti lamna bi makna alam. Variasi pemakaian huruf jar teh geuning loba bulan beulit jeung Ibnu Malik teh huruf jar ieu tapi dipake makna anu dan gitu. Nu ieu sabalikna sok make kana makna ieu jadi saling memakai kadang-kadang untuk fungsi di manehna unggul. Waman yang saja ma'abko anu netepkeun man al irsada kana makna irsad ala makna kana makna irsad al haqiqiyyah al haqiqiyyin bangsa hakiki. Abko tan netepkeun man ala makna lam ala haqiqatiha dina hakikat lam lain jadi bi makna alam. Bainau karena sadana kalabuan yuqalu eta dicaritakeun naon arsadani likada lafaz arsadani likada nuduhkeun jalma ka kuring kana anu wal muradu jar dimaksud minal haqqi tina lafaz al haq kuna di dieu eta Allahu ta'ala Allah ta'ala. Tadi aya bahasa lidinil haqqi dan anu dimaksud al-haq bahini teh Allah Ta'ala. Lianau karena saana kecap al-haq eta ismun jenengan min asma'ihi ta'ala dina pirang-pirang jenengan Allah Ta'ala aya ya haq. Wa manau ari makna haq al-mutahaqiq anu nyata wujuduhu eta ayatna Allah daiman bari salawasna wa badan jeung geusna salawasna bihaitsu la yasbiqu sakira-kira teu miheulaan ka Allah naon adamun eueuh. Jadi Allah ayana teu kapiheulaan eueuh walayal haqqu jeung teu nuturkeun ka Allah naon adamun eueuh deui. Jadi teu diawali ku eueuh, teu ditungtungan ku eueuh. Sabab salilana aya daiman abadan.
beda jeung makhluk di mimitian eueuh jeung bakal eueuh deui. Urang teh hirup aya dina tengah-tengah antara eueuh jeung eueuh. Jadi si aya ngan kapepung ku eueuh. Resiko aya berarti tadina eueuh jeung kerek eueuh deui makhluk eta mah. Allah mah teu dikawitan ku eueuh, teu dituturkeun ku eueuh. Wa yasihu jeung saknaon ayuroda yen dimaksud bil haqi ketak hakuna di dieu. Naon mah perkara tobaqul waqi, tobaqo anu mentukan kana mah naon al waqi buktina. Bisa jadi ngamaknaan lidinil haq teh di manaan mah tobaqul waqi agama anu menerang kana buktina, tah bisa di manaan gitu. Sah norek ngamanaan gitu. Jadi agama anu menerang akur jeung buktina. Wa idofatu din bil haq jeung ari ngaidofatkeun din kana lafaz al-haq di dinil haq. Alal awal jeung kahiji al makna lami eta nyimpen makna lam. Berarti din lil haqi agama milik Allah. Wa alasani jeung netepan kadua lil bayan makna lam teh lil bayan pikeun ngajelaskeun nganyatakeun aya lidin tegasna kana agama wa anu aridin eta al ahkamul hikmah pirang-pirang hukum anu hak atawa kuat. Qalu bisaifihi ari dawuhan musannif lafaz bisaifihi yahtamilu eta narima pantasna ayakuna yen bukti kaol mutalikon eta nu cuman tel bihalin mahdufatin kana hal anu dipikeun min fa'ili arsada tina fa'il lafaz arsada ay arsada al-qalidin lil haqi nuduh nabi ka makhluk kana agama hak fi hali kaunihi dina tingkah buktina nabi mutalabisan eta nu tumandang bisaifihi pedang nabi aw hala kaunihi atawa dina tingkah buktina nabi muljian eta anu ngalindungan melindungi lahum ka itu kaum qalqah bisaifihi pedang nabi. Jadi maknana teh aya arsadal qalidinil haqi fi hali kauni mutalabisan bisaifihi tumandang kana pedang. Lain semata-mata pedang dipake anelan. Tapi kesana bisi Rasul teh dianggap radikal. Mau jadi terorisme. Iya. Jadi nyebarkan Islam lewat pedangnya. Padahal umpama ditinggalin dina sejarah Rasul maehan secara langsung ke pedang teh anu ukur mun teu Abdullah bin Ubay bin Salul. Ya, anu eta ge pedah dibohongan. Tuluy Rasul luncat bari nyanak pedangna sahabat disabetkeun ka tukang keuna ka musuhna. Jadi teu sengaja Rasul secara langsung maehan musuh pedang. Bela diri eta kan rek ngabomohan. Gitu. Anu kadua mah pedang teh sakadar jadi pelindung pikeun menjadi umat lain dipakai pokok gitu. Namun di mun bisa kehina ka Walid bin Walid badanna cocok. Eta beda kan garis-garis depan eta mah. Tugasna kitu eta mah. Liana
irsad wa dilalah karena saja nuduhkeun irsad jeung nuduhkeun bahasa irsad jeung bahasa dilalah laisa eta lain irsad jeung dilalah bisain eta ku pedang sok upami diudang makna Rasul nuduhkeun ka makhluk kana agama hak Rasul mere jalan hidayah ka makhluk kana hak nya aya nuduhkeun ku pedang gitu kan secara runtuyan kalimat ge jadi bahasa nuduhkeun mah laisa bisae lain ku pedang hatta takuna sehingga yen bukti naon al bauba lintah dia eta pikeun makna mutaaddi bal bilisan qatan balik tak nuduhkeun mah kuletah kumpul pasti itu nyali bungkul ai bahasa nuduhkeun mah kuleta ngan Rasul mah sok dibarengan jeung hal mantang aya bahasa dilalatul hal aula min dilalatil maqal lebih banyak mencerminkan akhlak bukan hanya sebatas kata-kata nya kata-kata munel nya akhlakna munel pisannya sabenerna mah paling diingat ku jelema mah lain omonganana korban akhlakna akhlak paling diingat jalma teh pangkatna luhur kayaana nolong sagalana aya tapi korem maka nu bakal diingat ku batu moal ingat akhlak moal ingat jabatan pasti ingat ku teh korem alamun kana akhlak nu sae bakal ingat da setan berehan pokona malah simpulna mah gitu kana bageranana jadi pesan anu paling geunah mah akhlak mata ceuk Nabi tahu mun pribahasa nuduhkeun ku paningkah lebih halus daripada ngomong omongan anak kodol kitu terang ngabalikeun budak lagi bapak ge make ajengan ge cepat teh contoh jeung ucapan wa hadza jeung ari ieu al irsad wa dilalah ilah idza juila eta dibadi mana dijadikeun naon arsada lapan arsada bimakna dalah kalawan makna dalah wa hadza jeung ari ieu tadi bahasa bal bilisan Quran idza junila eta di mana dijadikeun naon arsada lapan arsada di mana dalam kalawan mana nuduhkeun amma idza junila anapun di mana dijadikeun ieu arsada bi makna sayyaratu kalawan makna sayyaratu sayyara mangajadikeun nabi ka kaum rasidina kana marenang pituduh ala anal murada kana sanyana dimaksud bil khalqi makhluk eta umatul ijabah umat ijabah pal bau mangkariba eta li sababiyah dikeun makna sababiyah sanes li tahdiyah wa idofatu saifin lidomir jeung ari idofat ngalapat saif kana domir kan disaifi tadi lianna mulabasatin eta karena panghandapna pamakean lianna murada bisai karena sanya dimaksud ku tetap saif eta asaiful ladzi pedang anu jaan datang nabi alladzi anu jaan datang nabi bimasuhiyatin kana anu digelarkeun hukum syarat muqatalata andailah kalawan perangan musuh-musuh Allah bihi itu saif itu sagawaya penggunaan saif sawaun kana sarwa bae bukti saif eta biyadihi aya dina panangan nabi au biyadiman atawa dina panangan jalmi tabi'an nuturkeun man ka nabi walau
sanajan nepi ka poe kiamat. Teu meunang digunakeun dina hal-hal nu lain bimasuniyah. Wal murad bisaid ari dimaksud ku kecap saib eta alatul jihad, alat perang sami jeung tumbang panah. Alat anu yubahu dimenangkeun naon kitalul arabiyin maehan kafir arabi biha itu alat hatal hijarah sehingga batu ketika jadi alat perang batu sami alat jihad. Pakon Roma tanya tanenggor ke Nabi SAW bil hajari ku batu yauma Uhud bi yaumi Uhudin dina poe Uhud batu jadi perkara. Tapi kalamil musonif taeta din dawuhan musonif majajul mursalun ari majaj mursal min itlaqil khos tina ngamutlakeun bahasa khusus pedang. Jadi pedang teh khusus, alat perang khusus. Wa iradatil jeung nu dimaksud mah cenah umum. Eta sakur alat nu bisa dipake perang termasuk batu. Bambu runcing beureum aya awi mah di Mekah. Kan bentukna umum, sanajang di Mekah umum. Nu bisa dipake alat jihad, paneungeul, panakol, pamaber. Siapkeun saaya-aya. Bahwa min babi umumil majad mangka ari majad eta min babi umumil majad tina bab umumna majad ay al majadil an asamil anu ngurung lil haqiqat kana hakikat. Jadi utliqona asaib maksudna utliqul qas alladhi huwa asaib wa urida minhu alatul jihad maksudna umum didatul am neta alat jihad. Wal majad lil asami lil haqiqat wal majad pokon kana jeung nyata bukti lawe eta tetep pikeun Nabi sallallahu suyupun pirang-pirang pedang mutaadidatun anu bilangan Rasul gaduh koleksi pedang minha eta tina saware suyup al maksurah hari maksurah nami pedang nami nama maksurah wa hari maksurah eta awalu saibin mimiti pedang malaka anu ngamilik kana nabi kana itu saib lianau karena saja nabi warisa eta nampa waris nabi kana itu saib maksurah an abihi tiramana kanjeng nabi. Eta warisan tiramana. Wa min ajli eta tina sawara suyuk nabi al qadib ari pedang qadib nami pedang bil qafadon wa min ajli eta tina sawara suyuk dul qafakor ari ngaran dul fikor digananya boleh dul fikor dul fakor bisa tapi pasti lupa wakas liha undang bajalan dia sadul fakor dia sadul fikor waminanya eta tina saware suyuk weru dalik ari salian ti eta diayakeun aja aduga kaayana di mana eta tersimpanna ya pedang nabi teh Wakot dapaan yang nyata masrah ke Nabi SAW li ukasah amukasah jajlah hatobin karena sabungkeun suluk saburun suluk inan kasaro dina waktuna narima bebes naon saebu pedang Nabi yauma badin dina poe badar waqala jeung satauran Nabi Idris nenggel ke nanjan bi karena itu saib pada tuluy balik itu saib biar dina pandangan Nabi saifan soriman karena jadi pedang anu seukeut tawilan anu panjang abyadha anu bodas
syadidal matni anu banget kuatna pakotalan tuli perang Nabi bihi itu saib bayang makna hak